gawe kan itu. Heeh. Parah rusing. Cicing lagi di mah dicarekan itu. Ulin komo itu. Aing rarudak. Kawin gitunya urang teh nya. Tapi awena eueuh itu lagi. Aing mah neangan gitu awenya euy. Harus sekali menurut anu ngeuseuh we nya. Rarudak. Turun. Turun. Siang aja udah gue di imah. Aing Ulin hayu. Ulin dicarekan itu. Wah kahayang sama kos aing ulin yo. Aing teu boga duit gen ulin we me. Iya emang semangat, teu semangat ulin teh aing. Lah. Nek kena ulin atuh. Mana hayu wae urang. Geus kieu we atuh aing boga rencana. Heeh. Mane enak hayang hakaneun. Heeh, hayu lah. Di padi mah diomongin aja udah kolot kira carekan. Urang teh kamari teh papangi jeung anu boga tangka. Heeh. Pang mupukeun. Hayu siapa? Mana erek moal? Saha nu bogana? Lah da kamari ting poho deui euy ngaranna teh. Jangan lah. Apa mana kebona? Apa ieu? Pan eta ngajak aja ka urang apa kebon. Lain sugan we mana yang bisa nu apa nu saha urang bada kamari teh nu bogana dititah. Mun erek hayu. Hayu lah. Cek tangka itu lah. Hayu, mun erek mah. Di tangkolo mana lah. Yuk. Jauh tangkol mah deukeut di dieu ya. Hayu tuh. Heeh sok. Hayu. Lain asli dititah ku nu bogana? Ya asli aing mah. Tah ngaripan pangi urang keur ulin tak keur lempang keur ulin ka imah maneh pan sia kamari eueuh. Tadi jadi titah, dek teh cenah ngala buah. Hayu lah. Erek mah mun erek urang erek langsung diala. Teh da geus beja ieu geus menang idin pembogana gen. Ada nguani pu aing ka maneh mah. Balad pan aing jeung maneh teh. Geus mah bisa dipungkiri balad gen. Di hari zaman. Lagi hari pedang deui kesabaran sih. Deukeut pedang deui. Tah, ieu tangkana euy. Anu kamari cari pupu kudu bogana teh. Heeh. Masa apa? Si dan mah ubed di mah. Tah teuing pokona manusia sagen pokona kudu bukan di teh ieu. Sok atuh naik urang mah teu bisa. Sia mun kene gen. Sia kok. Itu bisa naik asli. Sia mah kakolot nih teh. Buat atuh heula urang teh heula. Urang bulungan lah. Heeh. Wah, leubeut kitu nya. Dalam mungkinnya. Tangkana ieu mah anu aramis, da malah jamunan gen aja. Aduh. Tobat. Gula mah pahit. Pahit gula mah ieu mah lah. Amis ieu mah. Masa certang? Heeh, mawa ka daguan. Wah, eueuh lah. Lah geus ku aing cicing sia mah dihanap. Tong di hakanan nya. Bakal range. Heeh. Nah itu saha segede bobot anu keur marok buah. Kalau buat kita sabar dulu. Wah, wah. Iya. Cair lah tukang ngomong geus. Ya, barulah. Cair lah. Ngomong lagi rasa. Eta tita saha maneh mau buah? Mang. Emang ubed lah. Nita kamari Mang Ubed ka urang teu pangalakeun. Nya saha Mang Ubed Asia teh apa Mang Ubed teh saha? Apa? Ban ditangkana ieu. Aya tangkana Mang Ubed. Ye, sia teh lamun teu apa Mang Ubed teh aing. Mang Ubed? Aing Mang Ubed teh apa sia teh? Aing. Sieun euy. Goblok gua aing dilaporkeun sia ka RT nya. Lu lapor. Kencang. Tahu nih gancang.
wae. Aing Si mah kelabu, si mah. aing soal percaya ka mana sih? Waduh aing. Cinta. Aing lipur tuh berhasil. Lah kajen. Wong ada anjing mupo buat kita ada bere aing kamari meni hayang kumerot. Jadi bere sekali acan. Oh, cuman pokoknya. Da si Mang Ubed sebagai budak awewe gitu. Mun budak. Teu apal aing. Aya si Inem masalah. Si Da Inem. geunteu ka orangnya. Nya tergantung banget eta mah anjing. Da sia lamun yang kawe sia mau kudu bawa kaca. Nya kudu ngaca heula anjing pantes teh jeung aweuna surup teu. Geunteu sababodas teu. Sia mau bodas nah mah kudu akatok magical jadi ganteng. Jaro, amang yuk. Ya kamu ae. Soalnya udah tuh. Cager. Anjing, ki ganteng wae si anjing. Aing nyeri cokor buat kamari selapu. Acang ulin ka imah mang itu kamari teh. Mang Ubed. Gawean Sudah ada naon ke sia. Ulah kajar lah imahnya lah. Bae menatap era. Sudah ada ke tuh yuk. Kasara. Asep budaknya. Udah Ubed. sia mah. Si Inem. Goblok. Ai tabuhana kembali ke padok karena punya ke budakna nya. Udah aing cinta tidak memandang madog. Ji. Aing mah Orang terbogoh ka bapak aing bogoh ka budakna. ya kedengekeun nya. Tah aya beungeut masalahna aing beureum ku masalah ku badogna. Aing bae lah nomor 2 beungeut mah emon. Urang boga jang-jawakan mah. Jauh. Si Pak Bang. Ayo betul. Aing euy, era aku mau ngomongna ka ditu nya. Ayo gitu. Kumaha benar yuk. Mau bena. Ayo kang. Nges pokoknya mah aing mah nges aku masih aing mah penting mah sia bunga nges ini tepanan malah Emon. oke bismillah heula ke teh diterima sete Mana ciri? Terkasih. Tuh saya tak. Si Inem kolamnya. Likat kira. Daekeun kira-kira ka maneh mah Daekeun urang boga jang-jawakan cenah hari mah. salempang teh sia ditolak kayak ulah mana ulah bogoler mah ya rasa sampur teh ulah Yang bilang Lelaki jomblo apa rasa sapu kalah kana harus nuju naon kalau dia nyepang sapu ya kenal. nuju nyisit lauk abi mah Pak ikan buahnya. teuing sok seueur basa-basi abi mah teu butuh basa-basi butuh ke baso sapi Aduh baso, aduh dari mana tuh tegaru aja saya ada mah. katingali dah tina acukna oge menik saludih kitu pemuda gawe teh jompo mah menusuk gawe ya Kata-kata kami menusuk yang bujur sih. Ya naon we kieu barudak geus rame. sagrapa iya barudak kaharereyan wae Nah barudak. Budak bapak mah geus jodohkeun ka bos buruy. Bos buruy mau loba duitna. Teu jiga maneh tuh. Tapi orang emang sungguh-sungguh namun si neng dibikin ka orang. Usaha karena bancet kole. teu sudi Kumaha? teuing Oh, kawin jeung bos pancet kole Tingali atuh calon pimpinan tahun bapak. oh. Iya beungeut. Gagah atuh kaciri loba duitna teh. Dia beungetan aing ngobong motor kieu mah. Kabeuli genep lah motor kieu. tapi cek aing mah maneh kudu ngaca heula euy soal banget sia eleh anjing kudu naik motor sia teh gablek tah cek aing mah keneh ngaca heula atau di kapermakeun ya banget mana ere di permak heula we da maaf itu mun jeung teu posisi oleng ganteng di kaca panon Lah aing lah. Aing gagal dulu kawin teh pusing otak ya. balik ka geus lah eleh Wayahna Neng Ciwil mah ek dijodoh. Ayo tuh, mang dalu.